Sajak Sunda. Pengajaran Basa Sunda kelas 10 SMA didudikeun ku Ibu Lilih Mukriha SPD. Wilujeng nyak seni. Sateacana mangga siapkeun alat tulisna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Patepang deui sareng Ibu Lilih Mukriha tina pangajaran daring. Kumaha daramang sadayana anaking? Alhamdulillah. Tangtosna ayeuna hidup nuju aya di bumi. Pamugi hidup sadayana tina kaayaan sehat walafiat, dijauhkeun tina sagala panyawat, utamana panyawat corona. Sareng pamugi digampilkeun sagala rejekina. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dina danget ieu Ibu bade ngajentrekeun ngeunaan materi sajak. Dina materi ieu aya 5 tujuan pangajaran. Nu kahiji nyaeta siswa kedah apal arti sajak. Nu kadua nyaeta siswa kedah tiasa maca jeung ngaidentifikasi wangun teks sajak. Nu katilu nyaeta siswa tiasa ngaregepkeun sajak. Opat nyaeta siswa kedah tiasa nyieun atawa midamel sajak anu basajan. Nu kalimah nyaeta siswa tiasa mintonkeun salah sahiji sajak ku cara maca, deklamasi, musikalisasi, atawa dramatisasi. Yuk, ayeuna urang bahas materi sajak. Sajak nyaeta salah sahiji karya sastra nu mangrupa ebrehat tina sikap, jiwa, jeung ekspresi si pengarang. Sajak kaasup karya sastra wangun puisi, tapi disusun sakarep pangarang. Maksudna sajak teh teu kauger ku aturan-aturan, tapi kauger ku diksi. Artinya, sajak yaitu salah satu karya sastra yang merupakan hasil dari sikap, jiwa, ekspresi si pengarang. Sajak termasuk karya sastra puisi, tapi disusun semaunya pengarang. Maksudnya, sajak itu tidak terikat oleh aturan-aturan, tapi terikat oleh diksi. Diksi yaitu pilihan kata. Salajengna nyaeta unsur-unsur sajak. Unsur sajak nu kahiji nyaeta imaji. Imaji teh nyaeta gambaran anu karasa, anu kadenge, anu katingali. Nu kadua nyaeta simbol atawa lambang. Nyaeta injeman atawa nginjem harti tina hiji kecap pikeun ngantepkeun maksud. Nu katilu nyaeta wirahma. Wirahma atawa nada kudu merenah. Nu kaopat nyaeta suasana jeung tema. Suasana kudu sesuai eusi temana. Nu kalima nyaeta tema. Tema nyaeta ide pokok atawa gagasan pokok. Nu kagenep nyaeta gaya basa. Gaya basa di dieu henteu saperti gaya basa anu secara umumna. Misalna mijalma, ngasor, rarahulan, jeung sajabana. Tapi gaya basa di dieu nyaeta kauger ku pangalaman jeung kasangtukang si panyajakna. Nah, Ibu mau menerjemahkan. Nih, dengarkan ya. Unsur-unsur sajak. Yang pertama yaitu imaji. Imaji itu yaitu gambaran dari apa yang kita rasa, dari apa yang kita dengar, dari apa yang kita lihat. Kemudian yang kedua yaitu simbol. Simbol atau lambang yaitu maksudnya meminjam satu arti dari satu kata untuk mempertegas maksud. Kemudian yang ketiga yaitu nada atau intonasi atau wirahma harus pas. Kemudian yang keempat yaitu suasana dan tema.
Nah, suasana di sini ini harus sesuai dengan isi temanya. Dengan temanya itu apa? Kemudian tema itu adalah gagasan atau ide pokok. Kemudian yang keenam yaitu gaya bahasa. Gaya bahasa di sini tidak seperti gaya bahasa umumnya. Misalnya personifikasi, metafora, dan lain-lain. Tapi gaya bahasa di sini terikat oleh pengalaman dan latar belakang si penyajaknya. Kumaha anaking sadayana materi sajak pengertian sareng unsur-unsurna genrenya alhamdulillah. Yuk ayeuna urang kupingkeun materi salajengna nyaeta ngeunaan ciri-ciri sajak. Ciri-ciri sajak nu kahiji nyaeta sajak kaasup karya sastra modern. Nu kadua nyaeta sajak wangunna rapih jeung simetris. Nu katilu nyaeta sajak sifatna bebas teu kauger. Nu kaopat nyaeta dipikawanoh saha pangarangna. Nu kalima nyaeta biasana sajak nyaritakeun ngeunaan kahirupan. Sareng nu kagenep nyaeta sajak ngagunakeun babaraha majas. Artinya, ciri-ciri sajak. Yang pertama yaitu sajak termasuk karya sastra modern. Yang kedua, bentuknya rapih dan simetris. Yang ketiga, sifatnya bebas, tidak terikat. Yang keempat yaitu diketahui siapa pengarangnya. Yang kelima yaitu biasanya sajak menceritakan tentang kehidupan. Dan yang terakhir adalah menggunakan beberapa majas. Kumaha? Genrenya alhamdulillah. Salajengna nyaeta materi ngeunaan hal anu kudu diperhatikeun tina maca sajak. Nu kahiji nyaeta narjemahkeun, nu kadua nyaeta lenyepan, nu katilu nyaeta artikulasi, nu kaopat nyaeta intonasi atawa wirahma, nu kalima nyaeta randegan atawa jeda, nu kagenep nyaeta pasemon. Artinya, hal yang harus diperhatikan pada saat membaca puisi, yang pertama yaitu terjemahkan dulu isi puisinya. Yang kedua yaitu jiwai, hayati. Yang ketiga yaitu artikulasinya harus jelas. Pelafalan huruf-hurufnya itu harus jelas, harus sesuai dengan ejaan. Kemudian intonasi dan wirahmanya harus pas, sesuai dengan tinggi rendahnya suara. Kemudian yang kelima yaitu jeda. Jedanya itu berhenti sebentar, harus pas juga. Nah, kemudian yang terakhir yaitu pasemon, yaitu ekspresi wajah atau gestur harus sesuai dengan isi puisi. Kumaha anaking sadayana? Gampilnya alhamdulillah. Salajengna nyaeta hal anu kudu diperhatikeun tina nulis sajak. Nu kahiji nyaeta tangtukeun tema atawa jejer, nu kadua nyaeta tangtukeun suasana hate atawa tunjukkeun suasana hate urang. Nu katilu nyaeta imaji. Nu kaopat nyaeta pilihan kecap. Artinya, hal yang harus diperhatikan dalam menulis sajak. Yang pertama yaitu tentukan tema. Setelah itu, yang kedua yaitu tunjukkan suasana hati kita. Kemudian, yang ketiga yaitu imaji. Imaji yaitu gambaran apa yang kita rasa, apa yang kita dengar, dan apa yang kita lihat. Kemudian, pilihan kata. Jelas ya? Alhamdulillah. Salajengna nyaeta rupa-rupa sajak. Aya 10 rupa-rupa sajak. Nu kahiji epik. Epik nyaeta nyaritakeun atawa
ngadadarkeun atawa ngalaporkeun hiji carita atawa hiji kajadian. Nu kadua nyaeta lirik. Lirik nyaeta ngagambarkeun rasa panyajakna. Nu katilu nyaeta balada. Balada nyaeta nyaritakeun hiji kisah atawa hiji carita. Nu kaopat nyaeta himne. Himne nyaeta nyaritakeun pujian atawa rasa syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala atawa ka orang tua atawa ka guru. 5. Ode. Ode nyaeta nyaritakeun sanjungan ka jalmi anu ngabogaan jasa, contohna pahlawan. 6. Romansa nyaeta nyaritakeun asmara atawa silih asih. 7. Satirik. Satirik nyaeta kritikan atawa sindiran pikeun masyarakat. 8. Elegi nyaeta nyaritakeun kasedihan atawa kasengsaraan. 9. Didaktis. Didaktis nyaeta ngeunaan pangaweruh atawa nilai-nilai atikan. 10. 10 nyaeta dramatik. Dramatik nyaeta eusina ngagambarkeun paripolah hiji jelema secara objektif. Tah, kumaha anaking sadayana? Parantos beres, tinggal contoh saja. Mangga disimak pamanggih karya Ayat Rohaidi. 8 bulan ngakandung moal aya hiji jalma leuwih ti indung ni cinta. Indung gudang hampura. 8 bulan dikandung moal aya hiji jalma nu rumasa. Anak gudang dosa. 8 bulan ngakandung pinuh rasa jeung rumasa. 8 bulan dikandung pinuh dosa jeung rumasa. Tahun 1956. Alhamdulillah, materi sajak atos rengse. Ayeuna aya tugas ti ibu. Siap-siapnya. Tugasna nu kahiji nyaeta hideup kudu nulis hiji sajak karya nyalira minimal 8 baris atawa 8 pada lisan. Tong hilap kirim ka Google Classroom. Nu kadua, tugas pikeun hideup nyaeta kedah mintonkeun sajak anu tos didamel. Tong hilap kirim ka Google Classroom atawa lebetkeun kana YouTube. Tong hilap jaga kesehatan ku cara hiji wawasuh panangan unggal dinten, nu kadua jaga jarak, nu katilu tuang katuangan anu sehat, nu kaopat poe awak langsung kana panon poe, nu kalima ulah hilap ngadua. Di akhir teka kantun, you like, comment, and subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.